Allahumma labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Para Bapak Ibu sadayana, berkaitan sareng haji, haji merupakan ibadah murokabah. Ibadah itu ada ibadah jasadiyah, ibadah maliyah, ibadah murokabah. Ibadah jasadiyah sholat, aqimus sholat salah satunya, langsung hablum minallah. Ibadah maliyah zakat, wa atuz zakat. Ibadah murokabah adalah ibadah haji. Tatkala berbicara haji, wa atimul hajja wal umrata lillah. Ada kata lillah yang dikaji para penyuluh. Jadi berkaitan dengan ibadah haji itu, ibadah umroh itu ditekankan lillah. Maka di dalam ayat misalnya walillahi ala nasi hajjul bait, lebih dahulukan lillahnya itu. Kunaun bab haji ini berbeda dengan ibadah-ibadah sanesna. Dina salat ria aya, dina sedekah, dina zakat ria we aya. Tapi di bab haji itu lebih dominan kepentingan riaknya, kepentingan ingin pamer, kepentingan yang sifatnya secara jasmaniah, kepentingan hawa nafsu itu dominan. Makanya Allah menegaskan di dalam surat Al-Baqarah ayat 196-nya, watimul hajja wal umrata lillah. Makanya di pampayuna ieu bunyi payayan dari ayeuna ti ayeuna niatan sejak urang lillah ngalaksanakeun perintah Allah. Aya di panggilan-panggilan sanes masuk kana dulu hati urang nyalira, urang duaan oge sadayana bangsa angkat ka tanah suci estuding urang ngalaksanakeun perintah Allah. Kedua berkawis bahwa ibadah haji itu kita menuju Baitullah, menuju rumah Allah. Keduanya orang menuju kekasih Allah, menghadap ke takasih. Maka saking kacidarugina upami urang bade nepangan anu di Pikabogo satebih-tebih mama emin sumpingnya anu di Pikabogo. Ya Allah. Sumping kadinya teh nu dipilari teu aya, dieu teu kersa nepangan. Sabab teu sesuai sareng aturan. Jadi di mana urang sumping ka tanah suci, hakikatna urang nepangan Allah selaku kekasih. Nu kadua berkawis urang mudah-mudahan ditampi ku Allah katanya. Tapi kan anu naon anu angkat ka tanah suci. Maka nanti aya kumaha cara-carana bilih urang sadayana utami ibu uni payayan angkat ka tanah suci bade menghadap Allah, urang aya ka Baitullah. Ternyata ku Allah diapilainkeun. Ternyata di ditu teu aya nanaon gitu. Bahkan teu ditepangan, bahkan teu biasa caket sareng Allah. Tak termasuk urang hadir di dieu sadayana. Painten upami urang teu tiasa angkat sami hadirkeun Allah dina diri urang. Hadirkeun Allah dina qalbu urang. Insyaallah bakal sami. Bahkan tatkala kehadiran Allah dina diri, dina qalbu, dina ruh urang sadayana langkung dominan aya di dieu. Sementara di tanah suci teu hadir,
dia muliakan yang hadir di dia kan gitu. Nah makanya dina ayat 187 nah aya bekal anu ieu bekal pada aya khusus anu siap sapertos buni bayayan bari angkat ke tanah suci. Oke, anu kaduana secara umum baik nu merencanakeun atau nabi anu siap berangkat. Al hajju asyhurun ma'lumat. Maknanya bahwa haji, persiapan haji, pelaksanaan haji, ieu teh asyhurun ma'lumat. Ada bulan-bulan anu diketahui. Ya hartosna bade nu ngalaksanakeun ibadah haji teh aya persiapan heula teh awal. Makana sasi Syawal, sasi Dzulqa'dah, sasi Dzulhijjah. Asyhurun ma'lumat. Jadi bulan-bulan tertentu. Jadi persiapkeun heula di urang sadaya dina asyhurul maklumat pikeun ngalaksanakeun ibadah haji. Sebab kan itu pamitos urang atanapi nu kaduana al hajju bagi orang yang melaksanakan haji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Eta ieu khusus terutama ka anu tos siap berangkat tahun ayeuna. Eta teh irahat ayeuna keneh kitu. Lah teh lamun cek pa Andrima aya nahala nafi la nahi atanapi la naksi. Bari lanet terus diulang-ulang. La rafasa wala fusuqa wala jidala. Henteu la rafasa wa fusuqa wa jidala, tapi satu-satu. Saking penekanana sadayana ulah aya. Pikeun jalma nu ngalaksanakeun atau siap berangkat ibadah haji. Ropas itu kata-kata kotor. La rafasa. Upami maknana nafi. Jadi teu aya nanaonna pahalana ibadah haji lamun di ditu keur ibadah haji teu bisa ngajaga lidah, berkata kotor, porno, hal-hal anu tatkala dina larangan-larangan ihram nyarios hal-hal anu awon kitu nya. Anu eta hatak ngabatalkeun ka haji maka la nafi. Atapi anu ngamanna la teh naksi ngirangan kana pahalana. Atapi aya nu makna la itu nahyi. Ulah dilaksanakeun eta bisi ibadah haji teh jantu aya pahalana atapi bisi kurang pahala ibadah haji. Tanu salajengna larangan Allah teh ieu teh ngagambarkeun ngaisyaratkeun hal eta bakal terjadi. Jadi hal-hal nu teh akan mudah terjadi, maka urang dipersiapkan dina al-hajju asyhurun ma'lumat. Jadi ropas kata-kata kotor bakal muncul di ditu. Maka lamun untuk urang ke di naon bekal nu paling pokok di pahadihan kalimatna, bekal nu paling pokok supaya ngajaga ropas, supaya ngajaga zidat, ngajaga fasik gitu. Ya kayak ayatnya. Sebab hal-hal yang disampaikan kalau dilarang itu ternyata dilaksanakan. Berbicara akan nabi, akhirnya kan lebih mudah melakukan sesuatu maksiat. Bu zaman now ayeuna kan gitu. Nah dulu mah cekap, urang nyarios repe, palyapul kana 5 jas. Tapi ayeuna sok sarajang repe biasa urang biasa maksiat ngalakukan jari-jari melalui IT, melalui WA, Facebook, Instagram. Tatkala mengeluarkan kalimat-kalimat yang negatif itu akan menjadi negatif dan menjadi berdampak karena perbuatan yang dilakukan urang sadayana. Utami nu kahiji paedan buni payayan di ayeuna jaga lisan. Rasulullah kan memberikan contoh bahwa tatkala urang teu tiasa nyarios saya falyakul khairun aw liyasmut. Nah maka ke dina harga saena teh kumaha ke nu kalima. Anu kaduana wala jidala, la rafasa wala fusuqa. Fasek itu ninggalkeun aturan-aturan agama. Tidak meninggalkeun aturan-aturan agama. Tapi jalma ngalaksanakeun bertentangan sareng tuntunan agama, norma berlaku gitu. Ibadah haji tidak kan itu datang di itu ngadon
netekan kiswah sabab kejang jima. Aya nanti dia ibadah hajina nyanak sesuatu supaya kumagi abdi nuju usaha di Ciburubuk. Itu hajina nya ton. Uni nitip abdi nuju usaha di Ciburubuk nitip 5 juta. Pupujeuh nu 5 juta teh pang tawafkeun, pang saiskeun, pang wukufkeun, engke pang mabitkeun. Sabab ieu engke jang jimat usaha supaya maju di Tasik. Geus teu naik teh niat ibadah kan itu. Atau aya hal-hal yang aya khusyuk menimbulkan hal-hal anu batak secara agama dilarang kan. Ternyata diri itu seueur takabur, ngarasa dirina paling sae gitu. Nah, maka fasik-fasik yang terkadang muncul gitu ke setiap orang melaksanakan ibadah haji bertentangan dengan tuntunan agama. Nu katiluna jida, pertama jida. Jida itu papaseaan, pertengkaran, eta nu langkung caket bunyi bae. Tong kajeng sanes jeung suami istri we gitu. Ya Allah. Jeung suamina mah urang ka Masjidil Haram. Lah, ulah ya urang ngajak pariah we balanya. Bojona hoyong balanya, sarogena hoyong kawana, hoyong berjamaah di Masjidil Haram. Terkadang di kamar kene terus pasea. Jida. Nu hiji resep di AC, tenu biasa. Nu hiji deui teu di AC. Ibu-ibu. Ceuk ieu paruman, ceuk ieu hurungkeun. Biasa teh. Ayeuna kulantaran teu ngere haduana parasea. Nah, jida. Pami bapak-bapak nu paling umum mah nu hiji rokok. Nu hiji deui teu ngarokok. Di Andalusia. Riweuh teh. Bahkan tatkala bade ngalaksanakeun ibadah haji teh kan. Bekal anu paling pokok rokok ditinggalikeun. Mama Emin. Sabaraha rokok sudah dicanat. Ya Allah. Padahal kena bekal anu paling pokok teh naon ibadah haji teh. Tamakana dina saat ayeuna di Raga Kaul Simkuring perbekalan disiapkeun naon kubu ini bayayan. Nah area saseueur-seueurna. Nah acung kedah sabaraha losin kedah disana kana koper. Sebab koper 22 kilogram kedah diisi. Teng-tengan 7 kilo. Tambah we tas dipayun khusus untuk kelengkapan. Maka sok diatur. Mana anu kedah disana. Atanapi abdi kedah nyanak rice cooker. Dia buta dengan tuangan we tadi itu teh kitu nya. Nah kedah nyanak supri, kedah nyanak asin. Eta nu kana sok diobrolkeun teh. Bekal yang akan dilaksanakan di sana rata-rata sok obrolan lebih ke manasik haji. Sok katurangan. Di ibu cenah supri, di abdi cenah pedang ngatakeun, di abdi cenah Yusuf, segala. Ditu Bapak Rosnya Pak Jenang gitu. Jadi itu teh ibu, bapak saya puni bayan terus dijamin. Sadaya tuangeun makan siang, makan malam gitu nya. Tuang sekarang umben kena makan pagi nanti jam 10 nya petangnya. Kita makan pagi di Arab jam 10 mamin. Makan sore nya asar menuju ka bengi. Ka jam subuh ada orang Sunamat. Can ka mamana da kudu tuang heula nya. Di pasihan roti malam di depan sok nyenak da harom. Bajinah nyenak roti, maksud roti itu dianggo jam subuh dan kurang sudah mah geus tua makan roti. Akhirnya subuh teh lapar ngariung, si kuring bisa ngajakan karon ke bajinah. Haji dia ngaliwat cenah. Nah, Mexico Malaysia di Redungan nih 10 orang, 20 orang gitu. Engke wih tong rieu sadakohkeun we di ditu lah gitu. Nah paling eta pada subuh-subuh misalnya setelah ahli ibadah mah di masjid gitu. Tinggal bitan tahajud terus berjamaah subuh nepi ka syuruk duha. Ke wih ka maktab teh terus disiapkeun ku kalung di karong tuangeun gitu nya. Tah maka perbekalan anu paling pokok sanes nu disebat-sebatkeun naon teh bae. Maka nu kahiji nu paling pokok pikeun Bu Uni payayan la rofasa jaga cariosa. Tetiasa ngarios dosa saya mah repeh gitu aja. Seukeun zikir dina satayana sija urang nyuhunkeun istighfar istighfar maka ngalampungan
ngalampungan acara ieu teh hapunten anu kasuhun bade para bapak ibu sadayana. Da bunyi teh maksana mah hoyong nepangan mapayan ka tiap-tiap bumi. Mun teh aya waktos makana benten walimatul syafaat tadi dihadirkan di ulama ayeuna. Intina tegajian di doa. Nu kaduana sejak istihlal sebab tatkala bali angkat hakul adami bebas deulana. Jeung kulawargi, sakantor, jeung tatanggi, jeung masyarakat secara umum gitu. Da urang teh cangketan anu hiji ka bumi. Bila itu ternyata saat terakhir perlu diingatkan urang. Nu kaduana daen tatkala urang bilih gaduh sametan eta diingatkeun heula sanes-sanes. Taya di naraga menjelang keberangkatan ke tanah suci. Tah misalnya genap pada sadayana, tadi rofas, fasek, jidal itu adalah sesuatu ulah aya, lah tetap aya sama sekali pikeun zaman ngelaksanakan ibadah haji. Tapi eta teh bakal aya, sabab dia berkaitan dengan kualitas ibadah haji masing-masing. Upami bakalna salah di dieu. Da bakal nanti dina rek balanya nya balanya kan itu. Maka batur ka masjid ieu bengong, batur ka masjid ieu kalah ka moal gitu. Batur tawaf-tawafna di moal gitu. Tadi teh batur itikaf urang kalah ulem nanti berapa di hotel gitu, di maktab teh. Tidak punya rencana. Tamakana nuka tilu eta hiji laufas, kadua lafusum, nu katula jida. Eta tiraha teh ayeuna kan kitu nya. Sebab persiapan ieu haji laks tadi teh indal haj, pasca haj, ba'dal haj. Qobla, inda, ba'da. Satriasan haji, nuju haji, jeung sabada haji. Disebut mabrur teh gitu. Pala wagi sadayana utamina bunyi sareng bayayan nu katiluna nu kaopatna wa ma taf'alu min khairin ya'lamullah. Naon anu ku anjeun dilakukeun bunyi Allah mau nya sok lakukeun ka saya. Maknana saur para ulama ulah dipublikasikeun. Eta mah kan leuwih dominan. Bayasir misalnya nuju tawaf, nuju di Ka'bah. Selfie. Lihat abdi nuju tawaf. Terus nuju di Arafah, abdi nuju di Arafah. Di jetse gitu. Allah mah uningan leungit tah, kayak bisa leungit pahalana kan gitu. Eta mah sok nu ngaluksan eta. Jadi ayeuna kan penyakit itu paling dominan ke seluruh manusia itu selfie gitu. Tapi upah menurut saya mah enggak kan gitu. Nah, jadi tatkala ibadah wa mataf alumin khairin ya'lamullah. Nah anu panjeun dilakukeun Allah mau nya silakan laksanakeun. Ulah sok di uningan-uningatkeun ka sanes. Ka Allah we. Abi nu ibadah terus uningaeun. Jam tanggal 1 tanggal 2 teh bunyi teh di ditu, bayayan teh di Mekah. Lamun ayeuna paling Pak Mama Emin ke di atas abi nuju tawaf cenah. Eta mah bohong kan gitu. Jadi tersangan jadi bang seperti itu. Kan terkadang urang teh kan gitu. Asa teh sampurna deket Allah teh ya kan gitu nya. Nah, jadi maka tadi teh wa adimul hajja wal umrata lillah. Jadi haji masih sing sampurna. Nah, kudu sampurna segala halna kudu dilaksanakeun. Jadi wa ma taf'alu min khairin ya'lamullah. Naon anu kurang dilakukeun Allah Maha uningan sangatkeun ka Allah. Urang hanya ngalaksanakeun perintah teu gaduna naon sedaya teu upaya la haula wala quwata illa billah. Anu kalimatna tah ieu. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ayeuna benten sejak saat ayeuna teh ada doa bakal di para bapak ibu sadaya nu hadir dina raga pun. Para sampai ibu manggung-manggung maka dihaturanan balik sampai yasin di dieu. Masih Pak Ibu. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Sareng aja kedah berbekalan. Mangga Pak Ibu mangga. Lujen, aku teh nabi cari
Ayat Yasin. Kita ini mari. Waalaikumsalam. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kurang kedah berbekal. Udah nyenak bekal kali itu teh bunyi ya. Tadi teh bekal teh sanes. Insyaallah real aya ATM segala dulu lah. Cek paripawos nya Pak Hajina. Masing teu nyenak deui bekal tetap tina di pos tekap asal ulah saged dipeser we gitu. Dan tidak tudesnya. Perkara sumping ka ditu pokokna di mana? Karena kedua hari bicana asuk gambus di mana pokoknya. Entah kau kan ditaruh gitu. Dan tidak dipersiapkan dana atau yang ditaras. Jadi yang menjadi bekal kita akan menghadap Allah, menghadap kekasih. Supados setiap orang ditampi ku Allah, jeung urang disambut ku Allah, naon anu dipitoh ku Allah. Maka bekal nu paling pokok pang saya bekal teh wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Bekal anu paling saya teh takwa. Tadi nyambung para bapak sadayana tina esensi saum. Jadi ibadah teh aya korelasi aya irtibat. Seperti penafsiran Quran, ayat awal, ayat akhir awal surat nyambung irtibatna jeung akhir surat. Awal surat yang tungtungna surat eta tadi na ibadah ge sami, ada korelasi satu sama lain. Sabada urang ngalaksanakeun ibadah saum kamari sasasi lamina, esensi saum teh la'alakum tattaqun. Maka upami Bu Uni payayan kamari saumna tos maraih esensi takwa, maka tinggal Bu Uni payayan angkat ka tanah suci bekal tos aya. Sebab takwa maka nyambung. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Asyurul maklumat itu adalah Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, nah itu terus nyambung kan gitu. Maka perbekalan anu paling pokok dina menghadap Allah itu adalah takwa. Nah, jadi makanya haji teh persiapanna aya beberapa waktu. Anu masih kene teh acan nyambung dugi kan esensi nu kamari teh sok siapkeun ti ayeuna. Naon dimaksud takwa? Amal soleh gitu. Jadi tafsiranna dina Al-Baqarah ayat 2. Salah sawiosna. Hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimus shalah ayat. Nah, sareng alladzina yu'minuna ayat sanes alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimina al ghaiz wal 'afina an-nas ayat. Upami diklasifikasikeun jadi takwa teh terbagi dua. Hiji aya al-bu'dur rabbani disebut hablum minallah. Nu kaduana al-bu'dul ijtimai hablum minan nas. Jadi persiapan anu kena disiapkeun ku ini payayan hubungan sareng Allah aja tina salat. Terus biasa kan eta anu nyambung kana salat nafilahna salat sunah tarawih salat sunat sanesna tadi jadi bekal persiapan tatkala urang angkat ka tanah suci tos biasa salat berjamaah di dieu tos biasa di ditu taskeun ditangket abdi selama 40 hari ulah kakantun salat berjamaah ulah kakantun salat di Masjidil Haram anu pahalana 100.000 dibandingkeun salat di masjid biasa. Kan sanes berartos uih di dia di tubuh nikah dia jadi atosan payan urang teh ka masjid deui. Terus teh pahala ditu haji. Terus saya bayangkeun 40 kali kali 5 kali 200.000. Abi singakeun terus mah sanes abi matos salik. Tangka aya mabrur kitu nya. Tanu kitu mabrurna tanda tanya besar. Jadi maksud takwa itu persiapan takwa bekal paling pokok takwa. Jadi upami sholat, jadi dia dibiasakan. Upami dia tara biasa ke masjid, tara biasa berjamaah, nah dia tekan tiberan we. 40 hari dengan di hotel we teh daekeun ka masjid, daekeun berjamaah, tara di dieu ge. Nah, hiji eta sholat. Nu panu sunatna tara di dieu ge tara ngalaksanakeun makana mumpung ayeuna asyhurul ma'lumat. Waktu-waktu aina aya waktu meneh pelaksanaan hari H ket hajina itu adalah al-hajju arafah. Hajina itu tanah Arafah kan gitu nya.
Nah, yang termasuk jadi orang anu merencanakan haji sami biasa kita datang di sholat. Nu kaduana maca Quran. Mungkin itu target ini. Bayan pami dia terus biasa orang kamari sasi Ramadan tadarus tiap dinten sajus. Terkadang sawal sok nordenya, Majida. Sawal masih ganggusan. Nah, terus da ngarasa cek maknana bahwa Idul Fitri itu bulan kemenangan. Ditaros ku simpuring menang ngalawan saha? Ngalawan setan. Setan itu justru menang anu dijeremput deui ya sawal teh. Dina bulan Ramadan mah jarang aya nu pariknik. Tapi bulan Syawal ngabrul pariknik. Kayak ngajeremput cenah, ngajemput saha. Dina bulan Syawal sudah ngabring ka masjid, ngabring naraskeun ibadah dina waktu Ramadan. Tadina Syawal peningkatan amal, tak lantaran tadi dia aya nu meunang setan moal eleh-eleh gitu nya. Da dia eleh-elehna diwakti lau yannahum adla ibadah minhumul mukhlasin. Kecuali jalmi anu ikhlas, murni ka Allah setan mamapuheun ngagoda. Mama Emin ibadahna lillah, teu aya tujuan hayang ka buka dia. Alhamdulillah abi mah hayang P3K. abi mah ari naon-naon wae mamung. Nah, kadina teh hayang diangkeun ku Payasir di informasi. Tapi lillah we kada menghadapina gitu. Abi mah Intina bakal naos kan gitu. Nah bakal setan bakal ngajaga tadi urang sadayana. Tapi lamun urang teu bisa didasaran ku eta, kulillahi ta'ala, setan mah zayyana syaitan wa amalahum. Memperindah amal-amal urang. Wah, ka haji gaya bibi haji bersih. Padahal itu teh haji teh mardud naudzubillah. Pan dianggapna teh da baik. Wah dibanding itu haji. Tapi orang melakukan perbuatan maksiat dalam bentuk itu mah hese zaman ayeuna mah. Bororah nu haram, luarah nu halal, nu haram ge perebut. Nah, setan berupaya zayyana syaitan wa amalahum. Jadi upami para bapak sadayana urang nyieun maksiat didalilan maya terus. Ketika urang terus salah saya ngelaksanakeun maksiat, berarti setan terus masuknya di urang. Tah upami datang mari naon buni sadinten saayat sajud salamar sajud sok target rencanakeun ke di tanah suci pahalana kan berlipat juga 40 hari teh hatam Quran minimal qiraat beh dituna tafhim paham al-fahmu bima kuliah paham baca terjemahna nuhun-nuhun tahfidz atau juga hafal 40 hari teh juz 30 gitu. Kita nggak hafal sekarang jadi. Atau juga gitu kan biasa ngamalkeun. Itu tanya masih dimaksud wa tazawwadu min huduzati taqwa. Di dia berkaitan al-bu'dur rabbani, al-bu'dur istimani, kita hubungan makhluk sosial. Di dia urang berehan ka sasama bakal katingali Pak. Ini di ditu aya. Urang berehan ka sasaha bakal katingali gitu nya. Lain balasan ke di akhirat. Ngan Allah bakal ningalikeun we. Jami nu berehan di dia katingali, jami nu koret di dia, jami nu hayang dibere wae katingali gitu. Mama Emin. Jadi segala teh kumaha amalanna. Ye ningalikeun maka sebat sehingga jami sekali Pak di bakalan itu teh. Bisa ditinggalikeun saya jami itu soalna. Intina mah asal niat taubat urang ngaras ibadah, Allah bakal muka keun. Amin ya Allah. ya Allah. Mangga mah haji ayat kepayun. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.